tidak berfaedah, hanya iman dan takwa yang akan mendapat nilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tuh seperti gitu geuni. Langit nangtung, dunia ngampar, sagara awatungtungna, sadayana aya nu ngadamelna Allah Subhanahu wa taala. Lamun manusia hirup di alam dunia, gumede gede hulu, sombong gujubria jeung takabur. Teu pantes, teu pantes. Sabab anu wajib kagaduhan sifat sombong mah lain RT. Anu wajib ngagaduhan sifat sombong lain Jokowi, tapi Allah Subhanahu mual ayai alam dunia jeung pangeusina, lamun eueuh nu nyiptakeun anak saha Allah Subhanahu. Jelema sombong di alam dunia, di mana maut bakal digencet ku bumi. Cek bumi, hei manusia. Di alam dunia mana sombong tewawuh jeng tatangga. Kabatur nganggap letik, lamun lempang tar make senal. Nugelo. Ayona digencet di alam kubur. Ngecerit paratan langit kocak paratan jagat gusti balikkeun deui abdi ka dunia sapoe abdi hayang ibadah heula hayang salat heula hayang zakat heula hayang sedekah teu bisa teu bisa atuh sapoe mah gusti saja teu bisa samenit teu bisa mengpeng hirup di alam dunia wa itoh wa engkong wa mimin dengekut mengpeng Allah mereka sempatan awak cager umur panjang kurang gunakan ia kanikmatan pikeun ibadah ka Gusti geuning maot ngadodoh merosok di poho datang tara merenya datang tara ayat tempo datang tara ayat tempo manusia di alam dunia kurung umbara awah nu abadi bakal balik ka Gustina man aropana.